ka penggemar Abah nu aya di YouTube, nu aya di mana wae ayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wengi ieu Abah bade naraskeun hanca anu kamari. Ta ieu ayeuna tos dugi ke ieu kantun perakitan badan begitunya. Kamari mah ieu teh can di peleng, ayeuna mah tos di puskasep ayeuna mah teu tos dipasangan anting. Ayeuna ku Abah bade di rakit sareng badanna. Enten pengaruh pisan ye batik ieu teh pengaruh pisan. Tuh ayeuna mah janten ngajepret ge bulu matana tuh terus rapih. Ari sepidol mah kamari mung masian tanda hungkul gitu. Mangga tuh. Tuh sareng handap ge sami. Tah ayeuna ku Abah bade di rakit. Udah ieu tos janten ieu tah upami hoyong jelas perakitan acuk teh aya di video-video anu rahwana sareng gandamana pangitanya biasa dipilari dinu judulna teh rahwana sareng gandamana teh aya perakitan acuk di dinya aya sadayana. Nggak tah ieu mah tos janten kieu ku Abah bade dirangkai langsung. Tos kieu tah ieu sengaja ku Abah dicoak. Ieu teh kangge keris. Oh, ieu kangge pegangan supados raoskeun dipegangan. Tah samporit kedahna ngangge ruyung, ieu ngangge bubutan da. Samporit teh can dongkap ieu teh. Paksa Abah ngangge ieu ngangge bubutan we ieu sami da sae. Insyaallah ku Abah bakal dirakit dipasang. Tuh. Alhamdulillah beres ya kantun tampil ya mah. Biasa dianggo dalam ya. Goyang cekap. Janten Abah tuh ngarakit wayang ieu teh Nakula dan Sadewa. Ieu tuh janten kamari teh ngarakit ngandamel ieu teh 2 saresna mah. Tuh ieu kembar ya Nakula Sadewa. Ieu teh pesanan Pak Haji Tatang anu ti Cibulu Punten Garut Cikajang begitunya lebetna teh. Tah mangga Pak Haji beli bade dicandak enjing mangga ieu tos siap ya. Insyaallah ya kantun di ieu ditampilkan ku Pak Haji. Tuh.
kalangkung ieu pangitun hiji deui ye tah da tilu atuh teu ngarakit teh sareng ieu sareng Gatot Kaca ya. Ieu mah panginten bade terbang anjing ya ka Korea. Nyerobot nanti Korea cenah padahal Korea. Nah, ieu anjing balik tampil di ditu. Biasa abah mah nginggalkeun mah abah mah tiasana mau ngarautung ku tuh hari adalah mangke aya Pugan Muhammad Toha ayeuna linggihna di Muhammad Toha tapi kararasan ayeuna teh ayeuna nuju di Jakarta mangina nya insyaallah ke pami ayeuna aya waktos ku abah ditampilkeun ke orang adalah. Gaya juragan Gatot Kaca ya emang mah sadua-dua ya kayak emang gitu nya kesepuhan Kang Cecep nu aya di Ciamis tuh ayeuna tos jatet Kang Cecep ya anu ti kamari ngawitan ngabakalan dugi ka ngecet dugi ka diacukan tah ieu tos janten Kang Cecep Cek tah ayeuna mah tos rengse ieu pesanan Pak Haji Tatang nu ti Ciboluk teh panginten abah teu panjang lebar ayeuna ditutup we ku assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.